Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faya ayuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala al-muallifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi. Allahumma iftah 'alaina bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah 'alaina bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah 'alaina. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, hadratal mukarramin wal mukhtaramin, para sepuh, para ajengan, para asyatid, para hujaj, para tokoh masyarakat, para pemudana, sadayana nu kusimabdi dihormati, oge mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Kairing kalayan doa ti simabdi kanggo sadayana jamaah anu hadir maupun anu teu tiasa hadir, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala urang sadaya dipanjangkeun yuswana sing barokah, amin. Tambih-tambih rizkina sing barokah, amin. Ditambih-tambih sehat wal afiat, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tudraku jama'atun fi ghairi jum'atin ay fadilatiha lil musalli malam yusallim imam. Cara kamari bahwa urang nyaeta masih dina bagbagan salat berjamaah. Saur Kangjeng Rasul, salatur rajuli ma'al jamaah khairun min salati arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan. Salatna lalaki ma'al jamaah serta salatna di jamaah berjamaah, eta langkung sae tinimbang salat 40 tahunun di imah sorangan baik. Punya jadi keutamaan sholat berjamaah kayak gitunya.
Urang pantesan berat jasa. Sangat kena. Insya Allah. 40 tahun di rumah baik. Alahku satu berjamaah baik. Masya Allah. Saya tanya. Nolalaki gitu. Iya tuh. Irage usahakan baik kurangnya. Usahakan baik berjamaah. Bisa mah. Komo juga nu jauh belah nu jauh. Nu tetangga di masjid babau. Ngarengkol deh bae kaji. Insyaallah kaji. 5 kauntungan bikin salat nu berjamaah. Man sholal sholatal khoms mal jamaah balau khomsu asya. Sajal man sholat 5 waktu berjamaah maka eta bakal kenging 5 perkara. Hiji la yusibuhu fakrun fid dunya. Hiji mual kakenaan kupakir di dunyana. Jadi mual susah. Susah hate inti nama mual jembar bae hate urang jembar ku Allah mana urang di pasian hade luas bae eta hijinya. Anu kaduana ya rabba Allah anhu azabal qabri. Nu kaduana dileungitkeun ku Allah atanapi diangkat ku Allah tina siksa kubur. Mual meunang siksa kubur. Sebab pilihan dua dina kubur bae. Aya nikmat kubur, aya siksa kubur. Tinggal pilih bae teh dua. Insyaallah anu salat berjamaah mah moal meunang. Moal meunang soalnya siksa kubur mah. Insyaallah. Kalau usaha ke jamaah. Dicontohan urang berjamaah dina bae urang. Salat berjamaah dina sagala nanaon urang kudu musyawarah. Berjamaah kan urang sadayana berjamaah itu. Nu katilu yu'ti kitabahu biyaminih bakal urang nampi kin amal catatan urang di akhirat kin ditampi kubelah kanan urang. Berarti ciri selamat ciri eta jalma eta nu salat berjamaah begitu. Yamuru ala syurat kalbarkil khotib nalika engkin ngalewatan jambatan syuratul mustaqim nalika di akhirat yaumil di mawakib eta nu paling akhir ke antara surga neraka eta aya jambatan syuratul mustaqim. Insyaallah nu salat berjamaah mah tehese suruh be langsung bae itu norolong be ka ditu na muamalah ya hambatan kapartah insyaallah ya. Yudahilullahu ta'ala aljannata bila hisabin wal azabin. Nomor kalimatah jalma anu sok sholat berjamaah mah 5 waktu bakal dihapuskan ku Allah ke surga tanpa proses deh, tanpa hisab, tanpa ayah siksa deh. Tapi orang disiaran mah eta orang panah semuanya etalah saya guys orang lah berjamaah selagi orang masih kene hayat dikandung badan orang. Usahakan orang kumaha carana sholat kudu berjamaah gitu. Indah berjamaah menya orang neguan beda kumaha bae kayak gitu. Nah ieu kayak dibahas kayak ini papayunnya carana orang berjamaah. Jadi watudroku jamaatun bisa kapendak ku orang kabedak eta sholat berjamaah nyatana ka utamaan sholat berjamaah anu 27 derajat cek hiji kaul mah 25 derajat hiji kaul 27 derajat selagi urang eta cacan uluk salam imam nyebutkeun huruf mimna assalamualaikum terakhir teh jadi minangka urang ka masjid teh atau ka musola berjamaah nyata rek salat berjamaah kunaon nu berjamaah tos tahiyat akhir pas urang usolli fardhu dzuhri atau usolli fardhu magribi salat bae kadinya tah urang karek cek bae tiuk tahiyat akhir assalamualaikum imam itu watu duroku kapendak
kaudang baik salat berjamaah pak kauntumana kauntungana nak padilah 27 dolar menang bayar tak menang itu selagi eta imam nak can nyebutkan huruf mim dina lapan assalamualaikum uluk salam masih kene mata kuliah seun masih kene eta kautaman kene ngebohong aja masih kene tuh benang can aja kabedak kene eta kautamaan padilah sholat berjamaah nah gitu itunya dina pas uluk salam anu kahijina atunya baik cun ajengan atu mereka mah bari calik mah urang tahiyat tahir pukul ya makanya ke usalli per Allahu Akbar itu uluk salam can diuk-diuk aja orang turun can karena karak sejak doang Allahu Akbar tak perlu kehiram doang karak itu benang tak ih wa illam yakud mahu sanawas urang ta can calik nyeta sarang imam dan penuh berjamaah teh urang karena kayak gitu Allahu Akbar teruskeun bae urang mah gitu eta kabedag bae padilah salat berjamaah nya ngan pigoeri Jumatin awas selain dina salat Jumat ai salat Jumat matula ieu mah salat nu lima waktu dohor asar maghrib isya subuh teh eta ya Jumat mah selain Jumat mah kayak dipayun balama kayak dibahasna kana ieu mah keur ngabasilan. Jadi bi'an salama akibat taharumihi surahna imam uluk salam urang karak beres takbiratul ihram Allahu akbar gitu. Ta itu kabedang kautamaan berjamaah. Kok bisa gitu? Nah, liidrokihi ruknan mahu karena mendakan kene urang teh rukun hiji rukun sareng imam gitu nan rukunna eta nyaeta urang takbiratul ihram masih kene bareng berjamaah kene dina takbiratul ihram masih manggihan urang bat sarukun urang mah masih rukunna rukun nyaeta takbiratul ihram. Geus payah sululau jami'u sawabiha maka hasil ka urang anu tadi teh urang jog bae ka dina takbiratul ihram usolli sakabeh ganjaran salat berjamaah menang kautamaanana kitu wa padliha jeung kautamaan padolna nyaeta salat berjamaah. Dar gitu mah meureun atuh slaim terakhir bae geus ceuk haji tonton cenah. Ja sarua bae jeung cenah kitulah. Nu ka hiji jeung nu ka dua sarua bae cenah kitulah. Iya atuh lakinnahu duna fadli man adrokaha. Tapi na atuh teu sarua kautamaanana jeung jalma anu manggihan sareng rakaat anu ti awal mah kitu maksudna mah. Mah beda. Darajatna dikit doang ngan tetap dua kautamaan salat berjamaah menang. Menang bae eta mah. Sakabehna. Man lamun diutamakeun dihijikeun jadi arek dihijikeun eta disamakeun dengan anu pertama nu ngiring-ngiring sareng imam mah tuh beda. Beda nyeupul itu. Waman adroka juz'an min awaliha summa faroko bi udrin akhrajal imamu binawi hadasin hasala lau fadlul jamaati. Jalma anu mendakan kana hiji juz tina awal berjamaah urang berjamaah tadinya terus tidinya summa faroko terus urang muparoko sarang imam muparokoh ngan muparokoh Nabi Udrin nu kamari dibahasanya kan muparokoh teh aya anu wajib muparokohna bisa jeung imam anu wajib aya aya anu kenging ya juju kenging nungkul aya anu makruh gitu. Eta jadi aya anu wajib apan di mana urang yakin imamna batal maka urang wajib muparokoh wajib muparokoh. Lamun urang eta urangna aya udur imamna ku sebab tea naon bol jasa macana babaca anak panjang teuing lah neukeut muparokoh bae jeung urang boga perlu ka ditu ta eta henteu naon meunang bersolat ganjaran berjamaah sanaos urang pisah sareng imam kitu aya udur
Udurna orang gaduh popoyan pare umpamana. Dek hujan redem. Imam masih ya sadar. Dan met parokoh bae lah. Tatena naon? Yasin. Tatena naon? Atuh basa susuratan Yasin gitu. Eta namina muparokoh aya udur tama. Aya udur ada alasan. Aya udur. Akhrajal imam atau urang nuju berjamaah imamna batal. Binahwi hadasin itu pan pisah dek beta hasola lahu padul jamaah tetap hasil baik kautamaan berjamaah berjamaah kautamaan berjamaah hasil baik tadi cenah tadi piguairi jumatin dinasalian jumat kumalamun dinasolat jumat kabedak dek beta nah iya amal jumatu palatudraku illa biraqatin adapun sholat jum'ah ma urang berjamaah nah syarat berjamaah ban jum'ah ma syarat sah jum'ah etab kudu berjamaah sholat itu sah lah itu berjamaah jum'ah ta jum'ah ma palatudraku maka tebisa kabedang eta urangnya takana sholat berjamaah jum'ah illa birokatin kecuali urangnya ta manggihan sarokat ta lamun urang manggihan sarokat mah sarang imam urang kadinya ka masjid jumatan ratinggalun barang ekena sarokat nah itu masih kabedang tapi lamun tos teu jasa rakaat geuning mah urang maka teu kabedang eta salat berjamaah jumaah ikut mah tuh ilu bae ilu mah ilu bae ngan ke di mana nangtung eta salatna salat dohor pat rakaat dohor eta niatna mah niat jumaah gitu niatna mah karena eta mah urang teu kabedang sarokat-sarokat acan karena kan syarat urang berjamaah jumaah mah syarat satu rakaat sarokaat berjamaah neta. Jadi sanajan urangnya itu jumatan sadayana di masjid teh, menang sarokaat sadayana. Muparokoh urang pisah. Sadayana abah segera urang berjamaah masing-masing. Menang sarokaat sah jumatan. Karena itu sarokaat ya jumatan. Dengan ukur sarokaat ya nu syarat neta. Kamayati mungkin eta macan aja di nabab jumah kayak dibahas neta. Wa yusannu li jam'in hadaru wal imamu qad parogo wal imamu qad parogo disunahkeun li jam'in ka jalma nu aya dua tilu hadaru hadir hendak berjamaah urang umpamana aya dua Zaid jeung Umar ka masjid bet bedirinya ayah nuker berjamaah sedangkan wal imamu kod parogo minaruku tingkah na imam tos rampung beres tinaruku akhir tina sholat jadi tos teka bedag sarokat ya tapi urang teka di Zaid jeng Umar teh datang kadinya bet berikutnya ta eta sunnah kakang Zaid sarang Umar eta ayas biru sobar antosan bae sinah uluk salam bae eta. Kitu sunah eta. Karena maena ke binama di mana uluk salam itu imam berjamaah manena dua. Kitu. Nan magrib margina supaya manena ke meunang iring-iringan dina takbiratul ihramna. Imam sarang makmum teh kitu. Aya duaan mah kitu. Ari urang sorangan mah kajiru tonton mun kadinya mun ka masjid bet bae sorangan mah tuh. Sanaya udah bae. Kaya eta mah. Ya mah urang duaan minimal ayah jeung makmum jeung imam itu ngkadinya eta sunnah cenah ge sunnah ye henteu wajib urang kudu nungguan teu sunnah ayas biru antosan bae imam anu keur berjamaah dina uluk salam bae tidinya summa yuharimu terus Zaid jeung Bakar tu martea takbiratul ihram ngan malam ya dikil waktu salagina henteu rupek waktuna cina lalaga kene eta mah waktu urang menungguan kana waktu habis mane udah bae geus eta ari sarempit waktu mah ieu mah lalaga kene waktuna sarapna
Wa kada liman subiko bibadi solati waroja jamaatan yuriku. Nyakitu deh sunnah antosan liman kajalma anutos katinggalun sebagian solat. Tapi waroja jamaatan urang kaarep-arep artinya aya nu kleb berjamaah. Yakin aya nu berjamaah jam 1. Tuh, mau urang apal di ustaz itu yang biasa sok jam sekian aya dia. Sapal urang yakin ndak aya nu berjamaah gitu. Ta eta ge sunah urang antosan bae. Sanaos eta kakarak 2 rakaat. Euk bae. Karena yakin urang bakal aya rombongan aya nu salat berjamaah di ditu. Urang manikan ngawitan jeung salat imam anu pertama gitu. Berjamaah. Namun sorangan baik kumaha teh Ustaz? Naon na? Atuh mun eta seperti orang di areal gitu. Itu mun tos eta sarakat teh lah rek salat sorangan baik gitu. Kumaha eta? Atuh salat sorangan baik. Atuh teh meunang berjamaah salat sorangan baik mah. Teu teh maksudna naon ieu? Ieu mah ngaran keureun mudag urang kautamaan. Pantali teh keur dibahas pan salat berjamaah teh kan kauntungana gede jasanya. Teh eta teh. 40 tahun orang sholat sorangan baik eta eleh ku berjamaah mah sekali 40 tahun gitu mentak eta udah berjamaah mah gitu udah berjamaah 5 waktu tak orang mah berjamaah udah cetak gitu tah, jadi sebagian udah orang tahu ayah ainu yakin, tapi yakin orang karep arep ainu ayah berjamaah gitu, maka orang antosan. Tapi lamun teu yakin mah anu kainu berjamaah ulah nasa lagi ulah, udah goodbye tak boleh berjamaah gitu. Kadinya benu ayah di dinya. Lakin kola syaihuna inna mahalahu malam yaput binti dorihim padilatul ulah tuh. Tapi saur guru urangnya eta Ibnu Hajar Al-Haitami inna mahalahu tempatna kasunahan antosan urangnya eta karep-arep rek berjamaah kapan ge malam yaput binti dorihim salagi nyeta teleungit urang ku ngantosan kitu kapabika utamaan waktu awal itunya waktu ula teh. Padilah pan aya awal waktunya kan kautaman awal waktu aya waktu ikhtiar kan aya waktu ikhtiar aya waktu nyaeta awal waktu jadi amal mah salat mah pang utama-utama awal waktu eta ari sakitu mah urang ari ka masih keneh setengah hiji mah masih keneh awal waktu keneh ieu jam hiji awal waktu keneh waktu ikhtiar setengah dua masih kene. Ya mah teu aya geus jam 2 mun dohor teh mah, mun asar teh mah tos setengah 5 waktuna eta mah ulah eta mah. Maning kene udah bae berjamaah dinya nu aya lah. Kitu. Wa abta baduhum bi annahu law qasadaha malam yudrikha kutiba lahu ajruha. Urang iya ndek nyeta ka masjid atawa ka musola geus pasti niat nage urang hayang berjamaah deuk bae ka masjid kunaan barang ka masjid diantosan daya ih batur-batur acan nu berjamaah urang salat sunah geus beak salat tahiyat masjid geus daftar sunah beakan ka mana ieu ka haji tuntun daya bae cenah kumaha eta salat sorangan bae salat sorangan menang ganjaran berjamaah nah ieu wa abda ba'duhum fatwana setengah ulama yen sanyanyana jelma lamun dek ngamaksudnya eta berjamaah kunaon palam yudrika temendakan berjamaah kamu sholat ka masjid tetap malaikat kutiba lahu dituliskeun ku malaikat ganjaran berjamaah menang bae niat berjamaah oh eta kadinya li hadisin pihi kena aya hadis na cenah ge tu aya ti dituna ge ti dituna aya ya masyaallah
watudraku fadilatu taharrumin ma imamin bihudurihi ayil ma'mumi at-taharruma. Nah, iya orang bisa kasusul dari keutamaan takbiratul ihram. Tadi mah berjamaah, iya mah takbiratul ihram kasusul. Tak dina takbiratul ihram orang udag bae. Udag. Bihudurihi iji kusebab urang hadirna, ya makmum ya urang teh keur sebagai makmum. At-taharuma ngahadiran takbiratul ihram naim imam. Nah itu. Tidinya wastigoli bihi akibat taharumi imamihi. Terus imam takbiratul ihram urang nyeta migawe takbiratul ihram ngiring-ngiring takbiratulna imam takbiratul ihram imam. Allahu akbar urang Allahu akbar. Ta itu kasusul takbiratul ihram. Kautamaan takbiratul ihramna beunang eta. Beda. Beda. Min ghairi tarohin. Awas. Tina lain nyeta tina tarokin lambat. Jadi orang teh kadieu teu lambat teu naon. Ieu mah imam Allahu akbar urang kalah ngobrol heula. Di buri teh nya kalah ngobrol. Ta itu leungit kautamaan takbiratul ihram. Mengiring-iring imam. Jeung imam urang mah kalah ngobrol heula di buri teh. Lain geura takbiratul ihram kalah hese. Geus sagala culak cileuk heula sunah kamungna teh. Eta min gueri tarohin. Pailam yahduruhu aw tarohi patatu padilatuhu tuh. Lamun urang teu hadir nyaeta dina takbiratul ihram sareng imam aw tarohi atawa urang lambat takbiratul ihramna teu mengikuti imam eta patatu padilatuhu maka leungit kautamaan takbiratul ihram. Lagi keutamaan takbiratul ihram itu. Naam yuk taparu lahu waswatul khalifah. Nah, mohon ajengan cina. Ari eta mah urang nyeta naon leungit keutamaan takbiratul ihramna ieu mah hukumah was-was. Jadi urang teh usolli. Batur imam usolli Allahu akbar urang mah usolli. Usolli. Usolli Allahu akbar usolli. Usolli usolli tak kitu tah. Ta eta tapi was-was mah anu khofifah henteu henteu rasa teuing cenah teh. Ta eta mah kabedag bae. Kabedag bae kautamaan takbiratul ihramna kitu. Sanajan sakuna ukuranna Allahu akbar imam karek bismillahirrahmanirrahim urang karek Allahu akbar ta eta meunang bae. Data makan nama yang kaya saja saya was-was lah gitu. Menang makan data. Wa idraku taharumil imami padilatun mustaqillatun ma'murun biha. Daya kautamaan takbiratul ihram tokok bisa dinyata dibahas di dia. Ari mendakan takbiratul ihram imam eta padilatun mustaqillatun itu kautamaan anu netral beda jeung 27 derajat di luar lain deui tamah lain deui mantak dina ieu padilatun mustaqillatun kautamaan yang tersendiri khusus bisa beda jeung eta lah lain ancengan deui ieu mah bau lain deui ieu mah kaparta beda ieu mah jadi baskomna lain deui bonusna ta eta mantak urang beda udageun tenung cenah eta kautamaan anu mustaqilah yang tersendiri beda jeung 727 derajat ma'murun biha bari diparentah ku hukum syara sinah urang ngiring-ngiring takbiratul sareng imam Allahu akbar urang Allahu akbar la hese eta kautamaan anu dijasa kitu masyaallahnya likauni sopwatu sholati tuh karena eta takbiratul ihram urang ngiring-ngiring sareng imam sopwatu sholati itku nyeta pilihan dina sholat panggelis-gelisna alam mencukur orang tema
Anggeris tulis da super na eta dina salat eta. Jadi nyata. Eta ta. Meta sofatu salah cenah. Pang pilihan-pilihan salat eta didinya. Urang pan sok hayang ngararese bae ngalobol deh lan bannya. Ana ngararese. Jera anu dang. Ih. Allah. Wali anna mulazimahu arba'ina yauman to. Karena nyeta netepan karena takbiratul ihram na eta jalma ngiring-ngiring sarang imam arba'ina selama 40 dinten yuktabu lahu baro'atun minanar bakal dituliskeun eta jalma lebar tina seuneu neraka wa baro'atun minan nifaq lebar tina kamunafikan. Duh aya hadisna ieu iya, emang panjang nama hadisna make ieu. Iya. Hadisna mah At-takbiratul ula yudrikuhul mu'min ma'al imam khairun lahu min alpi hujjatin. Takbiratul anu awal, takbiratul ihram ngaranna. Eta jalma mu'min mendakan nyaeta sareng imam khairun langkung sae daripada min alpi hujjatin 1000 haji. Urang naik haji 1000 1000 haji bari nyaeta kabul makbul wa umrotin jeung umroh. Masyaallah 1000 haji 1000 umroh eta bandinganana urang begitu imam Allahu akbar urang Allahu akbar Allahu akbar mantak ulah urang hesenya ulah lalambatan lah ulah lalambatan eta lah kautamaanna mah 1000 kali fadilatun mustaqilatun beuh masyaallah Eta ya surah mah hese ya kuari ya daftar mage hese can menang-menang bayu daftar ya nges ura bete belah nges balap bajeng imam berang imam berobok berulang Allah wakbar ya 1000 haji dia teman ulang gagah jasa ngan cekapar tata weh dia hanya haji yo cekapar tata cena menang cena ayo mengus sebrok kali ngiring-ngiring tak bertulim yang imam cena itulah ulah dia aku haji jadi nyaman daftar mah ngundur kendiri deh ya jangan nges haji ya jang oh 1000 nges walahu minal ajri bahkan eta jalma anu ngiring-ngiring takbiratul sareng imam teh anu kenging 1000 haji 1000 umroh menang ganjaran pahala anu pahalana tusdaku biwazni jabalin nyaeta sedekah saburatna gunung Uhud jabalin Uhudin cenah ge dahaban bari gunung Uhudna tina emas gunung karang bae urang mah minta mah emas bae kabeh kitu disedekahkeun alal masakin ka jalma miskin imam na atus puku di mana-mana atau di mana-mana eta makmum kada moal aya imam kena atau teka bagian moal timbul moal menang mana ganjaran gitu lamun imam can busoli puku imam meulan nungguan agenya nungguan imam meulan berarti babarangan ning imamnya hayang makmum bae nya coba kali-kali dia macam kan nih macam coba kali-kali yang jadi makmum dia macam menangan bayat wa yuktabu lahu bi kulli rakaatin ibadatu sanatin bakal dituliskeun ganjaranna teh ya jalma nu ngiring-ngiring takbiratul sareng imam bi kulli rakaatin sarokatna ibadah satahun sarokat ibadah satahun berarti lamun 4 rakaat 4 tahun woi wa kataballahu lahu baro'ataini tah sambungan hadis tadi bakal Allah nuliskeun nyaeta kaeta jalma dua lebar hiji lebar tina seuneu neraka bebas tina seuneu neraka bebas ah dikobokan ieu seuneu neraka kituan mah gampang kitu anu salat berjamaah nu bener-bener mah ieu wa baro'atun minan nifaq bakal lebar tina kamunafikan moal moal bisa eta jalma jadi munafik moal wala yakhruju minad dunya mual kaluar tina dunya maut teh eta ngaranna hatta yarahu mau anna fil jannah mual dimautan ku Allah kecuali ditinggalikeun heulan pi surgaeunana masyaallah nya
wayadkhulul jannah bila hisab, dihapuskeun ka surga tanpa dihisab deui. Itu perwakilan daripada eta tadi teh nya. Masya Allah, ieu mah keur kapadilahan. Urang teh lamun dikodok mah kana masalah tasawuf mah, ngaranna lamun kieu teh urang ibadah, ngaranna masih keneh rogi bin keneh. Masih keneh kahayang urang, nah hayang kikituan bae. Ngan urang teh ieu mah untuk support urang, support supaya semangat urang ibadah, kitu maksudna mah. Lamun teu dekian kieu ku kieu hese. Nya, nah kitulah. Atuh ka kelasna maka itu naik atuh. Moal geus teu perlu nu kikituanan. Ibadah ka Allah geus kitu bae. Salikin dong napar. Geus atuh. Ketimbul kalak masalikin. Lamun geus moal ngarep-ngarep nu karari itu moal. Geus ngambah dina hate urang Allah bae. Mana kecil moibe salikin deukeut. Heeh. Dikin lah ya. Moibe salikin. Aduh, kabar tadi. Calung salikin, calung. Calung. Eh, masya Allah gitu. Ulah ditinggalin sholatnya orang sini. Berjamaah segagah hari itu. Ulah. Kau mau lamun iya manu kau mau mikiran jalan manu tulok sholatnya. Puncit baik itu. Wakila yahsulu fadilatut taharrumi bidroki ba'dil qiyami. Bahkan tadi teh ukuran urang nyeta sakumaha cenage urang anu meunangna kapadilahan takbiratul ihram sareng imam, tah cek hiji ilmu hasil bae kautamaan takbiratul ihram urang kumendakan sapalih ngadeg. Jadi urang kadinya teh imam keur babacaan masih keneh urang kabedak nangtung keneh masih itu cek hiji ulama mah masih keneh itu meunang kautamaan takbiratul ihram itu cenah cek hiji ilmu ngan anu tadi teh nu galah urang begitu Allahu akbar langsung Allahu akbar hese teu lambat teu naon gitu tajak hiji ulama mah kitu jikil mah wakila hasil bae kautamaan ari urang kadinya kudu bukan ka timah mah. Ari kadinya mari dihajaja mah mun meunang dasarna ge. Urang dasarna mah dinya mah geus komat sagala tamnya usulina hese bae. Geus heuli ka leumpangan heula digedebegan bae. Atuh mun meunang eta mah dihajaja ieu. Moal catet mulai. Ieu mah teu kadin bareng urang ka masjid berbeda ta eta keur nangtung keneh baca urang kadinya meunang keneh ka bedag takbirat. Ka utamaan takbiratul ihram. Wa yundabu tarkul isra wa in khafa fautat taharrumi. Ya tadi urang tos apal kana kautamaan takbiratul ihram da kitu cenah ge nya. Kanjatnya 1000 haji 1000 umroh budu anu adan kaudin Allahu Akbar Allahu Akbar urang kalah kah nya eta kalah kah beuteung nyuri. Terpekerpek waduh kumayu barang kawe sehelan barang sukawe sebelum hayang mudok berjamaah hayang supaya kau udah ngiring-ngiring takbirat ulam sarang imam tak apakah orang buru-buru nak kudu nah di dia dibahas wayunda butar kul isra sunnah ulah buru-buru ulah pancana pak ustad tadi cara orang undang berjamaah hayang supaya menang tak kautamaan ngiring-ngiring takbir kulisah besarang imam anu sarebu haju sarebu umroh ih ulah sunahna biasa bae selalu bae sunahna tarkul isra ulah buru-buru wa in khofa pautat taharum sanaos nyeta sieun katinggalan nyeta porotna atawa temendakan kana ngiring-ngiring takbir kulisah ihramna imam tae tetep bae urang ulah sunnah bab urang ngalengkahna bae ge ka masjid eta nek berjamaah itu gedong di surga gedong dijieunkeun di gedong di surga urang pikeun jalma anu nyeta lengkah jalma anu rek ka masjid berjamaah berjamaah salat atanapi berjamaah tolab ilmu iya urang tolab ilmu sama urang diniatan di rumah masing-masing dilengkahkeun dua sampai anak adia memeh dilengkahkeun ge geus dihampura dosa ge geus qobla ayah tua cenah ge kan dina hadisna ge kitu. Jalma anu ngalengkah anu nyeta ngalengkahkeun dua sampean anak ka majelis taklim tujuan rek tolab ilmu nyeta memeh dilengkahkeun geus dihampura dosana. Komong geus dilengkahkeun. Kitu.
kontak pa jauh-jauh paloba-loba lengkah mah ngider ka mah ka Ujang pan caket nyata tah mun hayang lebo lengkah ka Ujang put ka ditu lah amana ka ditu lah padu banen lah beres supaya lembah gedong di surga supaya lembah gedong di surga jauh jauh capek tuh isuk memang isuknya motor entah cenah teh kedah urang buru-buru nah nya lampu buru-buru kana urang geureng keser panannya gini nya urang kali tuh kana moal usuk kana tuntuna mah salat teh na bae pareudang bae nu aya enggak tak labuh hongko banya jadi henteu ke ka berjamaah ditajong gitu atau kalembek kalembek teh biasa karena pan tadi teh ni lengkah kana bae geus gedong di surga bisa terpercaya gak kayak maut gitu bisa bae bisa teh ari buka usaha dalam bisnis ini nyaho nanti mana tuh gara bae maut wakadal jamaah tu alal aso nyakit tu deui nyeta dina orek berjamaah anak sami bae eta ge ulah nyeta buru-buru illa pil jumati tu kecuali lamun dina salat jumat eta mah kada buru-buru sebab bisi teu kabedang tadi teh sarokaatna teh kitu bisi teu kabedang sarokaat eta mah lamun salat tu payajibu taqatuhu wajib eta mah sakakuatna urang supaya ka udag urang nyeta nanamina kabedang satu rakaat dina salat jumat mah sakuatna urang buru-buru nan sa buru-buru na make naon make kendaraan mun tebih teh mah urang buka udah ge pake kendaraan motor ya nah geran itu eta mah wayusanu li imamin wa munfaridin intidaru dakhilin mahali salat muridan al iqtida abihi disunakeun ka imam ya imam ya nu imam sok salat imam ya awas dina ieu ya keur dina masalah ieu nan toleransi imam ya awas sunnah ka imam wa munfaridin atawa salat anu keur sorangan intidaru dakhilin antosan nyeta jalma anu rek asup mahali salat kana rek salat muridan al iktida anu tujuanna rek berjamaah gitu eta sunnah kurang tungguan imam wala eta imamna imamumna teh jalmana jalmana teh tos aya di masjid tos aya di masjid eta antosan kurang imamna Allahu akbar aya teh antos teh sunah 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 atuh di mana dikat antosana pirukui nalika keruk imamna keruku jalma aya di dinya sana kurang antosan dina ruku karunya batur supaya kebedag rokaat satu rokaat gitu wa tasahudil akhir lamun dina tahiyat akhir teh aya jalma yeuh berjamaah set tapi terus saya di masjid aya saya di dinya lah caket antosan bae kurang tahiyat akhir ulah waqt uluk salam imamna ya ulah uluk salam kagerak usoli lah mena supaya kebedag berjamaah mana gitu nya eta sunah ka imam sunah kejaran menang deka sunah eta gitu. Malam tuh ketemu kojo. Atuh aya ieu karasa ieu. Teh karasa teh eta. Salam teh. Salam teh. Ya kada tapi tuntun nangarana ngantosananana awas awas lillahi taala karena Allah tadina iya sunnah lillahi ta'ala karena Allah kekumah lamun lain karena Allah iya mah eta masuk eta mah boga anak perawan bapak-bapak anak cenderung makadinya ah diantosan lah kurang antos mah gila eta eta mah lain lillahi ta'ala ulah eta mah tegen atau bos urang urang bos urang tembakan diantosan karunya eta lain karena Allah eta mah ulah entah disunahkan entah entah bila tatwilin tapi ngantosana ulah lila lila tuh ulah setengah jam ayo tuh lila tuh harunya ibatur ulah entah mah
nu mamumna deui nu saya tajal wae tungguan ongkoh gitu. Terek usoli-usoli bae. Watamiji baina dakhilina. Jang deui ulah nyeta ngabeda-bedakeun antara adakhilina anu asupna. Jadi ulah urang ngantosana teh ulah ngabeda-bedakeun jalmana. Ulah. Oh iya mapedah kiai, oh iya pedah ustad, oh iya papedah mah bos ulah kitu. Eta mah sabae pun ku karunyana bae urang ngantosan kitu. Karunya maena hoyong supaya kabeda berjamaah gitu. Wakada pisajrati saniatinya kitu de disunahkeun dina sujud kadua. Dina sujud kadua lial tahiko muapikun takholapa li imamin patihatin nyaita kaneta piken manggihana jalma anu makmum muapek anu kapandir kaparin dikanan kat kapandirian dina babacaan patehahna kan ayah anu usul mamum teh ayah mamum muapek ayah mamum masbok mamum masbok manu katinggalin masbok patehah berarti katinggalin patehah masbok rokaat katinggalin sarokaat gitu iya mah mampu muapak mah atu kompat segala didinya ya orang-orang begitu nak usolin aja imam buat bahaya mampu lagi ngantosan didinya itu karena namina mampu muapak tapi kunaan begitu mereka baca papa hese main apa pak eta imam sunnah antosan karunya muamak mampu eta gitu lah karunyanya eta cara-cara orang ngamak jadi imam teh gitunya ayak toleransi nak itu tah. La kharijin an mahalia. Ba ieu mah urang ge eta imamna kajitotan umpamana aya nu jalma nu asup. Can asup bae tapi na di masjid di luar bae eta mah ulah ulah ditungguan can. Ulah, jadi kajitotan ngruku geus bae terus bae eta mah. Ukuranna tuh maca subhanallah rabbil azim ya tilu kali pinggir situ. Ulah, karena can mahina ge di luar bae teh asup-asup. La kharijin an mahalia can asup ka masjid-masjid acan di emperan keneh. Ulah eta mah ulah ditungguan eta mah. Ulah atawa di musala atawa di cai keneh ulah eta mah. Ieu mah aya nu tos di eta tos aya di lingkungan tempat salat. Tos aya antosan eta mah sakedap urang. Itu mah. Wain sogorol masjid sanaosnya eta masjid alit wah kok bedok saya masjid sealit macam itu kan didinya di luar ya paling sakit-sakit yang tetap baik ulah ulah-ulah diantosan ayo di luar mah di luar mah ulah nah kita mah wala dakhilin ya tadul bapak naon mina jeung deui ulah diantosan deui teu sunah tenang ka imam atau ka jalma nu salat sorangan ngantosan jalma anu asup ka masjid tapi asupna sok biasana manehna mah kuara rese teu daek terus apal urang eta jalma teh pungut teu daek mudah berjamaah teu daek kana takbiratul ihram hese imam moal daek udang anu tos biasa mah urang ulah-ulah cenah la ya dakhirin anu ngabiasakeun kendor dina hese bae kana usolina lain usoli lain dina wasbas lain ieu mah jelema na geus kitu bae jelema tarang kurang tungguan ongkos teh daek ilu tah teh kitu geus biasa teh jelema ulah eta mah nah eta mah ulah diantosan cenah eta mah teu disunahkeun eta mah tinggalun eta mah karena geus biasana bae na kendor kikituan bae nga isok ngahir-ngahirkeun bae kana takbiratul ihramna geus apal teh jelema urang teh oh bagus eta mah sok ngobrol baik lah dan gitu terus udah ditungguan itu mah ente lo itu nage lah dahir itu dahir lahir gitu tanya orang hari itu ya melapal sama kita gitu tamah bal yusadu andamu balik tah sunnah nak ngus tinggalkan baik tamah jajron kena saya mentang di antosan ongkoh kurang saya mentang karunya kak ka, mamum lain karena mamum lain orang panho qala al-Pauroni yahrumul intidaru litawaddudi saur Syekh Pauroni mah haram urang ngantosan nyaeta imam makmum anu dongkap teh anu tujuanna karena nyaeta tawaddud dan tawaddud teh arah urang mahabbah jelema teh eta mah sieun lah urang kadinya eta haram cek imam Pauroni
lain sunang ke orang atau sana haram. Batu lillahi baik, karena Allah baik. Itulah ulah-ulah uji-uji anu lah ulah ulah isa-isa ulah. Itu baik. Lamu orang karena mau. Hah? Tawadu deh, mahabah gitu kan ingin cenderung. Tawadu itu kan ingin tadi ke. Tuna. Ulah. Nggak semoga rumah karena Allah baik. Nah, jadi orang nak kantor sana lain karena gitu, lain karena lain buruk, lain karena itu lain. Gitu. Karena Allah nak baik orang mah. Gitu. Dan naon. Namun kena orang karena nak mahabah nak, oke itu mah eta haram saur saya pak orang. Wa yusannu lil imami tahbibus sholati ma'afi li ab'awo wahai atin. Disunahkan ka imam kudu ngentengkan kana sholat. Artinya ngentengkan kana sholat itu nu wajib nabai berarti. Nu di kurang di iya di pigawe. Nu sunah mah tinggalkan. Ma'ak pilih abad. Tapi sunah abad mah ulah tinggalkan. Wahatin jeng sunah hai at. Bihai su layak tasiru alal akol sakira-kira untuk nyata megatkan karena pangsa etik-etik. Kamana eta sunah nak ditu eta. Oke, illa in radiya bi tatwil mahsurina. Jadi la sunah ngentengkeun ka imam, tapi salat sunah bangsa pagawean sunah abad jeung sunah hayat mah ulah ditinggal tinggalkeun, artinya ulang kieu. Jadi imam teh ulah hese teuing, ulah cepet teuing gitu. Tengah-tengah sedang gitu. Sunah nak itu, sunah nak tahfifus salat. Ngentengkeun salat atuh macam tetep ulah berat teuing ulah mah demeh jadi imam mah hayu bae kumaha manehanna. Ulama mawon ari nu eta mah nu kulo ambat hukumanna nu babacaan naon dina tasbihna 11 mah atuh eta mah rek sorangan bae eta mah ulah. Ieu mah ulah nyaeta rasa teuing. Ulahna disebutna lebay. Lebay teh imam kana anu lebay aya ieu. Aya anu lebay teh. Segala ngon-ngon nyondol kali-kali itu. Karunya ieu ka makmum karunya ulah. Sedang urang sedang. Tapi sunah abad jeung sunah hayat ulah tinggalkeun ya. Sunah hayatna atau doa ibtitah eta. Sunah abadna atau tahiyat awalna sareng nu sajen-sajenna ulah ditinggalkeun ulah. Tapi kenging urang nek lambat ge illa in radiya bi tatwil kecuali makmum anu mahsurina eta ridho. Imam mahsurina eta imam anu meunang kaitung lah kurang. Imam mahsurin itu ayat 2-an, 3-an, di bawah 10. Orang lu apa ya jelma-jelma tak kesana. Cek orang tak, Pak, ya kira-kira orang panjangkan banyak babacaanannya. Mangga, cenah gitu. Atau di naruku orang maca tasbihna 11-nya. Muhun, ayo, tak, tapi tenang naon. Tenang naon ditambah. Tapi lamun gua air mahsurin mah, anu tukang ger manusur. Rupa-rupa kan makmum tak kan. Anu perlu kadia nu kamu mana, tak ulah ya tamah. Iya mah anu masurin malah biasa naon. Oh mah anak-anak urang mah, urang gaduh putra umpamana pamaget cadena atuh mah. Perjamah urang, geus apalah. Geus diajalan urang ka kitu teh tamah serido we. Teu naon panjang ge teh mah. Beunak surat Al-Baqarah ge. Kumaha pa se lampah serio atuh urang eta lengkap opat kali ieu ngacuk urang teh. Naon atuh mun eta na tasbihna. Terus etan kebal teuing. Kebal teuing. Ah, ieu atuh tenanaon. Tenanaon. Sabar bae haji. Terima kasih. Bener. Kebal teuing. Daripada urang pan urang pan eta urang sujud. Lila teuing imamna mungkin macana mah tilu ngan lambat babacana tah kitu. Ari urang kenceng sebenarnya Allah yang sebenar lebih Allah yang sebenar lebih Allah. Urang mungkin gitunya. Atuh mah enggak daripada urang cicing sampai 11 ieu batasna. Sampai 11 ieu teu naon gitu. Ngan bagi imam mah ulah. Lamun imam mah dasarna ulah 11 ulah. Tenda sebelum malam 11 kena lebah teh tadi kena bisa nu ngadupa. Ulah rosotin gitu mah. Cepet bae. Tilu bae mama. Karunya
Ari mamu mah tu kumaha imam iya. Ai cepet ah cepet imam mah saya lambat lambat ban kago. Ngadupak mamu ngadupak kamu. Aduh. Wa kuria laut tatwilun ta makruh hukumna ka imam tatwilun panjang. Makruhnya. Panjang jeung makruhnya bisa nama makruh hetang kan. Panjang-panjang, tenang panjang-panjang. Pembacaan panjang teuing kana makruh. Ari teh kecuali ridho cenah ge imam makmum. Tegang jeung makruh hukumna. Walau ro'a musallin nahwa harikin. Nah, urang rek salat. Walau ro'a lamun ningali jalma anu salat. Nahwa harikin saumpamana ka jalma anu keur kabeuleum. Ta eta sunah ka urang khopapa entengkeun salatna. Artina cepetkeun. Nu wajib da bae geus sumo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karunya tolongan. Tolongan jelema. Karunya eta tolongan jelema ieu karunya. Nah, anu dipermasalahkeun ieu ya. Naha wajib tah ieu urang cepetna apakah sunah kitu. Wa hal yal jamu amla wajani dua. Dua jawaban. Walladzi yutajau annau yal jamu. Bahkan nukanya kaula anu mutamad mah wajib kudu buru-buru salatna. Buru-buru jeneng kurang eta. Naon tujuanna lin kiyadi hayawanin muhtaramin? Tujuanna rek nyalamatkeun hayawan anu dimulya, anu dimulyakeun. Hayawan anu dimulyakeun tah muhtaram eta kan lamun dibunuh haram hukumna muhtaram mah. Lamun geuer muhtaram dibunuh teu haram teu naon. Lamun nu muhtaram seperti jalman salat tukang salat itu muhtaram namanya. Mbe kotok eta muhtaram. Mun ka eta kurang wajib diselamatkeun. Wajib eta mah hayam karar itu. Itu muhtaram, hayawan anu dimulyakeun. Emang aya kitu hayawan anu teu dimulyakeun aya. Genep teh dina sapinahnya. Jadi tarikus salat. Jalma anu ninggalkeun kana salat ta itu hayawan yang tidak dimuliakan. Hartina lamun mehna bebas urang sabaraha teu pun bae kitu. Lamun jeroan. Lamun jeroan bae kitu. Cek istilahna teh urang gaduh cai sakieu sae sakian meta. Aya di dinya teh aya kebo urang, kebo geus gedebugan hayang cai, hayang minum. Aya cai sakieu, urang neuk wudu, urang neuk wudu aya cai sakieu neuk kumaha. Aya jalma nu nyeta nu gedebegan, teu salat. Geus kikeun mana hayang minum mana. Eta apakah pasikeun kana kebo apa pasikeun kana eta jalma? Tah kebo, maning salamatkeun kebo, sebab kebo mah muhtaram, dimulyakeun. Jalma nu tilok salat tuh, bah, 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 cenah kayak gitu, kayak tak gawat tak itunya, insya Allah, ganal gitu lah gawatnya, eta tarikus sholat, mulan kebokene, mulan kebokene, ayawan kebokene bagus kita, sebab atuh tadi kita ya jalma tarikus sholat apa jalma anu bakal disiaran kan ya. Ya jaga di poe kiamat teh cenah ge aya bakal kaluar na eta nu ngaranana cures hures-huresna hures ngaranana hures teh di poe kiamat teh karayapan kaluar hures eta waladul akrab anakna kalajengking kalabang anakna kalabang anakna kalabang eta hures anakna doang tapi na lain-lain indungna. Eta hures anak kalabang panjangna eta antara langit kana bumi. Tina tanuh ka langit itu. Jangkungna eta anakna. Lebarna awakna lebarna antar masjid ka magrib. Lain sabang broke lain, sabang broke Indonesia. Ieu masjid ka magrib. Eta anakna kene eta. Karak lahir eta. Oh, karak lahir sugrama. Kakarayapan kali ka alam dunya bet bae kumaha eko eta nangara nanti pe kiamat teh seret mata. Da eta di kapanggih ku malaikat Jibril. Ditanya, "Hei urang ka mana dia?" cenah. Dia mah puger halaeun kieu kaluar deui cenah. Cek malaikat Jibril teh.
ditanya dijawab gue eta ipuk ulama tugas di Gusti Allah rek nek neangan sari gitu dia nek neangan cenah jelema anu lima kuaing coba nu lima anu mana coba hiji tarik ku salat jelema anu tilok salat ninggalkeun salat teh ta eta hiji anu bakal teangan ku ures digelong teh anu kadua mani uz zakat jelema anu nyegah kana zakat rek ngaluarkeun zakat dua tanu bakal dicocorok tah anu katiluna akul waliden doraka kanu jadi indung bapa tah bakal dicocorok deui tah nya anu kaopatna saribul khamar anu nyaeta narkoba narkoba bae tah mah geus intina mah hukumah anu mabuk-mabukan teh kumaha tah nduk bak cair tah baupun nyaeta secara na padat tah kumaha bae itu nah bakal dicocorok eta anu teu katobatan. Ada katobatan kurang moal, distigbaran kurang small kegituan adalah tehayang aing bener. Nu kali mana al mutakallimu bil masjidi jelema anu ngobrol di masjid ngobrolkeun oyoseun. Ngobrolkeun eta ngobrolkeun dunia maksudna mah kitu. Jadi kan di masjid-masjid mah tempat ngobrol lain. Jadi lamun di masjid urang ulang geus sudah ngobrol. Ngobrolkeun eta bae geus masalah. Ieu mah kalau masjid ngobrolkeun mah kumaha setama ulah ieu teh eta nu bakal cocor ku hores teh eta ulahnya ulah kitu lah teh eta muhtarom menta tadi tariku salat jalma anu nya eta anu wer muhtarom teh nu kadua nya eta naon tariku salat wa zanil muhson jadi jalma anu zina muhson zina muhson teh jeung anu jalma anu rumah tangga. Jadi jelema urang manungsa rumah tangga mana kalah selingkuh teh eta ngarjeun muson ngaranna. Anu katilu nyaeta murtad. Anu geur muhtarom. Teh jelema murtad teh geus ulah dibere. Murtad secara etekan, murtad secara pagawean, murtad secara ucapan. Ah tilu jalan eta. Kada ieu urang eta. Sok aya dina etekan mah urang ubana ieu, ubanana. Beuh nekadkeun ieu teh nu bakal mawa manfaat, ieu bakal nu mah kemadarat lain ka Allah pan. Eta murtad eta ieu ieu. Musyrikeun kadenya lumbatna mah. Itunya eta murtad. Terus anu ka sabaraha deui? Teh goer muhtarom teh eta murtad. Terus anu ka dituna wal kalbul khinzir. Wal kalbul akur, anjing anu galak. Anjing kabagi tilu eta anu anjing teh anu nyaeta air muhtarom ge, aya anu muhtarom anjing ge. Ieu mah anu anjing galak, galak doang. Aya anjing pan anu nyaeta teu beunah anu kurang kudu dijaga, eta anjing pian peliharaan anu sok aya manfaatna. Seperti anjing pelacak seperti tanya anu sok eta pake buruan-buruan tak kitu tah. Eta mah wajib eta mah kada dijaga eta mah. Ieu mah anjing anu nyaeta seperti di leuweung urang. Aya manfaat henteu, madarat henteu eta ge ulah geus eta mah. Geus eta mah meunang dipayang ge eta mah. Kada hiji najisna pan. Ieu urang mah. Nu galak beak kotok urang beak teh eta ge eta ku kitu teh payahan bae eta mah. Ieu mah anjing nu kitu mah. Eta geur muhtarom. Jeung bedul, sarua bae bedul ge upet keng. Bedul ulah ge nya. Eta zina muson geus tarik salat genep anu geur mutarom. Dua nya eta zina muson. Tilu nya eta naon murtad. Opat anjing, lima anjing galak, lima bedul anu kagenep kafir harobinya. Kafir harobi, kafir nu galak anu sok merangan nindes budak muslim. Eta anu geur mutarom kitu ta eta. Kitu. Setengah sepuluhnya pantesan rada tiis ya awana beda wa yukhramu wa yukhriquz azima mutakhlisu wallahu a'lam bissawab.